Sengit kopi ya. Ini Ujang, salah satu pemuda dari Kampung Guru. Dan ini si kembar Yogi, si paling ngopi. Hei Lur, mana keur naon? Biasa jeng, keur ngopi, sabari ngelamunan Makswin. Hihihihi. Aduh, tepokeun tuh Lur, tong di lamunan wae. Ari mana geus di mana jeng? Kurang biasa we luntang lantung, bari neangan poyokan. Hahaha. Ganeng sih ya. Anjing. Naon sia teh mah kudu mabet. Ari si eta ka mana? Geus. Di situ hayu ngobrolna bari ngopi. Ari si Yoga ka mana ge? Tuh di jero persare. Sare wae sia eta mah, kumarek beunghar. Ari si Yoga kunaon? Teu nyaho tuh jeng. Kunaon ari maneh ga? Urang sedih euy, bieu keur sare ngimpi katabrak kareta. Untuk urang asa coplok. Ari maneh kunaon? Urang mah bingung geus yoga. Cudikna teh kalakah ngahalangan huntu. Lain apa non ieu? Pan era sia teh. Bisa. Teh ka mana deui maneh jeng? Reka pos heula ngabaso. Pusing lah. Jadi lapar aing mah ngobrol jeung maraneh mah. Gratis teu? Gratis ngadahar nama, yang beres nama mayar. Wah.